Mampat prapakan Asian Games dina tengah bulan Agustus, sawatara tatahar dilakonan di Stadion Sijalakarupat, Kabupaten Bandung. Kegiatan Asian Games 2018 di Erong bakal dipapaisan ku pedagang kaki lima dadakan. Pangnakitu eta turnamen olahraga se-Asia teh bakal jadi panitenan masyarakat. Kukituna Satpol PP Kabupaten Bandung bakal ngarelokasi pedagang di eta stadion. Lianti jenglengan PKL dadakan nalika prak-prakan Asian Games bulan Agustus jaga, Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bandung G bakal ngarelokasi padagang anu biasa daragang di Stadion Sijalakarupat ka tempat anu disaegakeun ku Satpo PP Kabupaten Bandung. Pangnakitu jenglengan padagang dierong bakal mengaruhan katertiban sarta numuhkeun widang ekonomi masyarakat Kabupaten Bandung. Luyu kana ketah kan dilakonan dina prak-prakan PON tahun 2016, mang ratus-ratus PKL di Sabudeureun Stadion bakal direlokasi ke Lawang Wetan jeung Kiduleun Stadion Sijalakarupat. Samalah pihak Nagengerong, PKL dadakan bakal mapaesan prak-prakan Asian Games. Kasatpol PP Kabupaten Bandung Usman Soyogi ngeceskin, pihakna nyorang koordinasi jeung panitia nungoklakeun Asian Games 2018, lebanya nyagakeun skema khusus keur nartibkeun PKL dadakan. Kemudian untuk PKL-PKL yang spontanitas pada saatnya nanti itu kita akan relokasi tempatnya tidak jauh dari seputaran stadion, artinya keberadaan mereka juga dibutuhkan oleh pengunjung ya. Gitu kan. Dan prinsipnya semangatnya sukses juga pelaksanaan ketertiban keamanan pelaksanaan Asian Games. Kemudian sukses juga pemberdayaan ekonomi. Dirina miharep sakumna PKL dadakan mengamap hum prak-prakan relokasi sangkan kegiatan Asian Games 2018 di Paju Kalawan tartib, aman, turta lancar pikeun ngaran hade bangsa Indonesia. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.